sigan masyarakat tacanrea numikannya hojeng lengan kopi anu unik di Jawa Barat eta kopi anu dipelak di dataran tinggi di Kabupaten Cianjur mampu nyambuang ke aroma hastek kiwari jadi selesai Jipri Madonna ke warga numigan rum kopi lihattik itu eta kopi anu sengit nah hasste diciindeken di minangka variaian anyar di Jawa Barat kauosskitu kegiatan sappopoepatani anu karir Nana mengegrupa kaum ibu eta ibu-ibu teh Katiten darianakermatikan Saban siki kopi anu bakal diolah saggan Canngna di lahan anu Legana 250 hektar di kampung Sinok Desa Sukadana Kecamatan Chapakaka Kabupaten Ci Anjur eta kopi teh di ugung-ugung mengerupa salah seiji kopi varian anyar anu nyambuangken sengit khas jeruk ke Eeta kopi jenis arabika pulas berem anuges dipetikan teh 1luda di Pien cangkangna. Tuluhi siki kopina dipoe tepika garing. Nalika prakprakkan ngageling kopina kapasing kana opat hambalan ngagunaken mesin tepka jadi bubuk kopi anu sengit jeruk anu khas. Eta jenis kopi Arabicika kalon aroma jeruk teh tumbuh di Bukit Anu Jakungna 1050 dDPl. Eta kopi teh mimiti di Pikawano, turta di Pigandrung, kumang pirang hambalan. Kiwari kopi sengit jeruk khas Cianjur di Pigandrung, kuno bogak de kopi, sarta kafe di Sabuderen Kabupaten Cianjur, tepika kak Cianjur. Mimitina ide melak kopi sengit jeruk di Pitembeyan, tina pelatihan melak kopi di luar kota di tahun 2012. kalauwan bekel elmu tinta pelatihan Dina tahun 2013 Kepala desa Sukadana Umajaka Sakunapataani piken melaken binih kopi anu dibeliti Medan kalawan pola tanam tumpangsari jeng tangka jeruk priringgon 3 Garut sangangkan hasil kopi jenis Arabicika An nyambuangken aroma jeruk. Liantik itu gemuk anu digunakan ke tangkal kopi turta jeruk nateh mengrupa gemuk organik, sangkan hasil kopi nasengit jeruk anu khas. Kita mencoba, mencoba, mencoba dan uji cita rasa. Ini ada khas bahwa kopi Sukadana ini ada aroma khas e, pruti dengan e, rasa rasa. Jeruk. jika anonyin eta kopi aroma jeruk Karmawan memitina Dirina ngolah kopi secara manual tepi ka Antuk Narina tahun 2018 Dirina 6pak bantuan Pakkakaskergolah kopi di Kementerian Desa kalawan modal Pakkakkas saset mesin kopi prakprakkan ngolah kopi di eta tempat Nate Auna Luwih Mayeng sartawihyu gemaken Batan hasil same Mehna. Tapi kayaknya kopi anu nyambuang ken, sengit anu khas jeruk teh tacan di kalawan jembar lantaran masih di nahambalan pengembangan. Heri Setiawan, Bandung TV.